Bismillahirrahmanirrahim. Kos kitulah Allah dek nyiptakeun hambana jang penerus anu bisa hudang ti peuting, bisa munajat ka Gusti Allah setiap zaman kitu bae terus bae. Lantaran nu ngahudangkeun teh lain urang kapan Allah. Urang lamun inget kadinya sebenarnya mah sedihna luar biasa ketika urang sare jam 10, jam 11, aya eta hudang jam 2 saha nu ngahudangkeun, hudang jam 2.30 saha nu ngahudangkeun. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah nu ngahudangkeun teh kapan Gusti Allah. Boom, hudang sia, munajat sia ka aing. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir bahasanya na, mandi sia, wudu sia, salat sia, ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu teu deukeut ka aing. Didigigireun maneh jelema teh tuh nu keur malolor, keur sarare, sia mah pilihan aing cek Gusti Allah. Hudang sujud sia ka aing, ulah ngahiji jeung jelema-jelema nu poho ka aing. Nang Allah. Urang lamun inget kadinya ras ka diri urang, ai urang bagian anu mana? Ketika cek Tuan Syekh Abdul Qadir jelema henteu diangkat jadi wali Allah, nah molor sia, hes sia, teu dihudangkeun ku Gusti Allah. Nu mantak dititah hes lantaran di hate siana teu bersih cek Gusti Allah. Aing nyaho sapopoe teh ngan sakadar hubud dunya, hubul makhluk. Sapopoe teh ngan saukur ukuran anak kos kararitu bae. Molor sia, teu hudang jaku Allah, teu dihudangkeun. Subuh ge subuh geus kadenge azan morongkot. Allahu akbar, Allahu akbar. Gandeng awan teh si budak. Dicocokan jeli. Teu boga bagian nam molor-molor cak Allah. Ya Allah ya Rabbi, ketika urang dihudangkeun ku Gusti Allah titih misah jeung jelema nu sarare, berarti jelema pilihan lain sabarangan. Di tengah-tengah kesibukan beurangna nu ngajar teh, nu dagang teh, nu di kantor teh, ketika dipilih ku Gusti Allah bisa bae hudang tengah peuting, seakan-akan hudang sia mah ulah ngahiji jeung nu hees. Itu bae jelema-jelema anu jauh jeung aing, sia mah pan deukeut cai, hudang, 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 hayu geura hudang, dihudangkeun ku Allah. Nah, Kangjeng Nabi nu asal ngadoa kurucut cai mata, asal ngadoa kurucut cai mata. Urang ge sering ngurudkeun cai mata. Di mana-mana neuleumio can kabayar kurucut cai mata. Neuleuh Avanza asana ditarik ku dealer kurucut cai mata. Ningali kawewe di Ciduan urang awewe urang bogoh kurucut cai mata. Urang mah urusanna kos kitu malulu. Ketika bisnis, oh pembebasan tanah urang milu milu jeung calo, ai praktek tadina urang aya saeutik mah lah 50 ge lumayan sameter, begitu bet dibayar urang teu dibere kurucut cai mata. Urang mah urusanna kos kitu malulu. Teu pernah ngadua, Gusti dosa abdi be sakolong langit pinuh ku dosa abdi be, mun abdi paeh teu dihampura Gusti meureun dibeuleum kurucut cai mata. Urang masuk kitu teh. Sakieu ge urang ngaji bae teu da ceurik atuh komo si eta. Geus lah pokona si eta bae lah. Tuh ada kumaha ya Allah, ieu. Begitu lahir ke alam dunia borosot kacaritakeun aya hiji bayi lahir ke dunia makhtunen parantos disundatan, lapor ka Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam langsung ngadoa, cunduk kana waktu ningang kana mangsa, Gusti abdi teh dijanjikeun ku Gusti di mana geus aya hiji bayi nu dilahirkeun parantos disundatan, abdi moal lami deui. Ngalayat Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Nuh, diais disun ku Kangjeng Nabi Adam tarangna, disun pipina, disun titip umat cek Kangjeng Nabi Adam, lanjutkeun perjuangan aki kade, ulah gimbir ku kafir, ulah gimbir ku maksiat, ulah sieun, tabahkeun hate manenak, lanjutkeun perjuangan agama Allah nu saat ieu bakal aya di lengan maneh. Dibikeun ka bapana, kageteun bapana, kok ngomong gitu sih, teu nyaho lalakon panena. Mana ge kagot teu nyaho lalakon, nu nyaho lalakon Kangjeng Nabi Adam. Ya, urus sing hade. Geus Kangjeng Nabi Adam balik teu lila Kangjeng Nabi Adam munajat munajat maot. Kangjeng Nabi Nuh terus gede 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 gede. Kangjeng Nabi Nuh mah dibere laduni ku Gusti Allah bisa nyieun peso seukeut. Peso seukeut kemudian pakai ngaraut ngaraut na bisa anjas. Tidinya boga golok, golok pakai nuar tangkal dibelah ku Kangjeng Nabi Nuh leutik kenehna diserut ku Kangjeng Nabi Nuh teh dibagus-bagus dihijikeun rapet. Kangjeng Nabi Nuh terus boga kampak tah tangkal nu gede ge keur leutik keneh ge bisa rubuh ku Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah ditongton ku jelema loba ieu budak leutik keneh geus boga keahlian. Eta lamun ngarautna rapi jasa, eta lamun nyerut rapi jasa. Jadi kasimpulanna Kangjeng Nabi Nuh dibere ku Gusti Allah kaleuwihan ieu urusan perkayuan. Bisa aja lah Kangjeng Nabi Nuh mah. Ah, lamun dicekal kieu ieu. Tek tek tek. Wah, geus ditanang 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 tanang. Wah, ieu bakal jadi tihang. Ditanang tanang. Oh, ieu mah bakal jadi na jadi kitu naon ngaranna papan. Ditanang ditanang kos kuari tukang batu. Ditanang ditanang. Oh, ieu kutilna dipiceun bisa ieu. Segala kutil. Batu gaya kutilan. Ieu kurapna dipiceun cakena ieu bisa. Ngoeng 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 ngoeng. Bener jadi bagus. Eta kuari tukang batu eta. Wah, kuari teh batu geus puguh nu di Sulawesi, di Kalimantan, di Garut, di bagus. Batu bangkong ge kunyana di kitu-kitu. Geus teu meunang manggih batu kuari main sewot-sewot bae geus pokona. Kebal-kebal mah jempol pamajikan kunyana set. Masya Allah. Iyalah Kangjeng Nabi Nuh alaihis salam. Langsung cek Gusti Allah, Muhammad, dengekeun kisah Nabi aing baheula. Demi Allah, laqad yakti nyata jelas arsalna kaula nu agung utus Nuhan hiji hamba nu ngaran Nuh, diangkat ku kaula jadi nabi, jadi rasul, ila qaumi ka kaumna. Kangjeng Nabi Nuh teh ngajakan kaumna dengan bahasa ya kaum, he kaum kaula, ubudullah, kade ulah salah mangeranan pangeran ku anjeun Allah, ibadahan Allah, sembah ku aranjeun kabeh Allah. Malakum min ilahin ghairu, teu aya deui keur aranjeun pangeran salian Allah, lantaran nu ngayakeun langit bumi Gusti Allah, katut eusina nu ngurus urang ge Gusti Allah, nu ngahirupeun Allah, nu ngamaotkeun Allah, anu ngalempangkeun Allah, nu ngadiukeun Allah, ngarobahkeun jeung ngicingkeun Allah, anu ngukur segala rupa urang teh Allah, nu nyugihkeun, nu nyusahkeun Allah, anu bakal ngamaotan ge Allah, bahagia jeung cilaka ge Allah. Nu mantak kade, wahai kaum kaula, kade ulah salah milih pangeran, ulah batu dijadikan pangeran, ulah kayu dijadikan pangeran, ulah makhluk-makhluk Allah dijadikan pangeran. Eta mah makhluk, nu pangeran mah nu ngadamel makhluk anu namina asmana Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah Kangjeng Nabi Nuh. Inni akhafu alaikum azaba yaumin azim, kaula boga kasieun karempan terhadap aranjeun kabeh in abadtum gairoh, lamun anjeun teu ngaibadahan Allah, rempan jang aranjeun kabeh azab yaumin azim, siksa anu luhur, anu agung, nu pohara jaga di poe kiamat. Ketika anjeun geke pararaeh ke digiring ka masar, ketika anjeun kuari nah teu ngaibadahan ka pangeran Allah, maneh teh bakal disiksa nu siksa nu pohara, yakni neraka. Memengke di dunia ge bakal kena siksa. Kangjeng Nabi Nuh teh geus dibere warning ku Gusti Allah, ajakan mangeranan ka aing, hei Nuh, Lamun teu daekeun, awas, lain bae di akhirat nu bakal disiksa. Eta mah geus nyata-nyata nu abadal abidin wa amadal amidin. Ieu mah di dunia ge engke bakal kena siksa. Asal teu nurut ka aing, teu nyembah ka aing, aing bakal nurunkeun siksa. Ke aing mere kabar ka sia no siksa-siksa nu bakal diturunkeun ka umat maneh ketika umat maneh teu nurut ka aing. Mangga Gusti, abdi dek sekuat tenaga terus-terusan ngajak. Da'autu rabbi lailan wa naharon, cek Kangjeng Nabi Nuh. Abdi teh terus-terusan, Gusti, dakwah ngajakan umat peuting beurang, peuting beurang, peuting beuh peuting ge geus berangkat. Kadang-kadang memeh maghrib ka Rangkas Bitung, ti Rangkas Bitung langsung ke Pandeglang. Alhamdulillah, dua panggung mundel hasilna. Tama dakwah boloon jauh, dakwah teh ka Cianjur, ka Sukabumi. Beuh, horeng bebenangan mah maningan keneh di Tangerang. Tolol maknya dakwah sih karena bebenangan. Nah, iya, dakwah nu bahaya nu kos itu matak dakwah ti Bandung ka Tangerang, ti Tangerang ka Bandung, di Surabaya ke Jakarta, di Jakarta ke Surabaya, hasilnya nihil lantaran lain dakwah nu kos kitu mah, usaha melalui dakwah. Hancur mina. Nah, dakwah mah tiba lagi la as'alukum alaihi ajra, teu menta buruhan materi, teu menta buruhan pamagung, pangagung, pangalem. Hiji be, ngajak umat supaya nyahueun ke Pangeran. Dituntun umat teh nu keur aya di leungeun setan supaya murag di leungeun setan, nu keur aya di leungeun jurig supaya lepas di leungeun jurigna. Ieu teh dek diajak ka Gusti Allah lantaran nu ngajakna geus nyahueun ka Gusti Allah. Cacak-cacak diajak ku nu geus nyahueun ka Gusti Allah ge jelema mengkol bae tuh. Komo lamun nu ngajakna encan nyahueun ka Gusti Allah, nyahueunana kana Rp 000000, atuh moal beres umat. Kajen tetep bae nyana-nyana umat-umat. Iyalah Kangjeng Nabi Nuh, da'autu lailan wa naharan, Gusti, abdi teh ngajakan umat dakwah beurang jeung peuting tanpa pamrih terus bae. Cek Kangjeng Nabi Nuh, ya kaum, wahai kaum kaum, Ubudullah, sing hade nyembah, ulah salah sesembahan, sembahlah Allah nu ngadamel langit bumi katut eusina, termasuk urang dadamelan Allah. Malakum min ilahin ghairu, teu aya pangeran yang urang, yang anjeun salian Allah. Inni akhafu alaikum adzaba yaumin azim. Lamun aranjeun kabeh, wahai kaum, teu iman ka Allah, teu mangeranan ka Allah, rempan Allah di samping engke yaumal qiyamah. Ayeuna di dunia Allah nurunkeun siksa anu pohara, ulah sampaikeun ka disiksa ku Gusti Allah. Terus bae Kangjeng Nabi Nuh teh, terus bae dakwah teh, Masya Allah, beurang peuting teu pamrih, terus bae Kangjeng Nabi Nuh. Kumaha eta kaum ngomongna? Qalal mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalim mubin. Cek kaum-kaumna, penggede-penggedena, cek kaum-kaum elit-elitna, cek pemimpin-pemimpin kaum na ngomong ke Kangjeng Nabi Nuh, "Heuy Nuh, kacape-cape maneh teh dakwah." Kadeleuna teh menyingsingkan tangan luar biasa maneh beurang jeung peuting ngajakan umat. Kami mah inna lanaraka, sanyana kaula, kami neuleuh anjeun teh, yakin ka anjeun teh fi dhalalim mubin, sasar anu nyata. Anjeun mah jelema sasar, kunaon ngajakan pangeran teu kadeuleu. Anjeun mah no jelema edan lantaran mangeranan kanu pangeran teu kadeuleu. Buktikeun coba pangeran teh mana juk pangeran kami mah tuh hayang nu leutik itu nu di juru, hayang nu gede itu nu tengah, hayang gede jasa itu patung-patung nu dijieun tina kayu jati, nu dijieun tina kayu waru, ya anu dijieun tina kayu gitu naon ngaranna, berbagai kayu-kayu anu seungit nu aya numpuk patung-patung teh ambualayah loba nu dina batu dan lain sebagai tuh itu pangeran. Urang dek lelempangan yang mau pangeran nu leutik bisa diasupkeun ka kantong. Cak Kangjeng Nabi nu ku blon-blon teh pangeran mah ge ngatur, lain pangeran diasupkeun ka kantong. Jadi lamun diasupkeun ka kantong kumaha? Dibawa penyelamat kan nyana. Mun sia ngising atuh milu ngising. Tadi pangeran ku daek dibawa ngising. Kanjeng Nabi Nuh dilalaga, ngalalaga kaumna. Tetap noh eureun dakwah. Inna lanaraka fi dhalalin mubin. Kaula neuleuh maneh capek aing mah sasar sia. Ulah gas. Ulah dakwah sia aing bandingan bareng jeung kau jeung kami kabehan. Ibadah mah tuh ka pangeran itu jelas nu real bae sih. Nu jelas ulah sok nu teu kadeuleu teu kadeuleu. Ieu mengajakan ibadah ka pangeran nu teu kadeuleu nanaonan. Kanjeng Nabi geus rada kanasehatan jijah heueuh nya. Horenganan baheula ge kos kitu. Geus aya persamaan, aing diciduhan, aing dicarekan, aing dicaci, aing dimaki, aing deuk dibunuh. Horenganan baheula ge kos kitu. Seuri Kanjeng Nabi hehe. Ya heueuh senyum Kanjeng Nabi. Masya Allah. Tuh kan. Cek Kangjeng Nabi nu ya qaumi laisa li laisa bi dhalalah walakinni rasulum mir rabbil alamin. Sok sembarangan maneh nyebutkeun dolal-dolal anu mubin ka kaula kaum kaula laisa bil dhalalah, kaula mah teu lain sasar teh sasar. Kaula mah walakinni rasulum mir rabbil alamin, kaula mah utusan ti pangeran. Kaula teh utusan pangeran, utusan Allah, rasul. Kunaon nyasar-nyasar ka kaula, ngabloon-bloon ka kaula, ngaedan-edan ka kaula. Kaula mah rasul mir rabbil alamin. Ya dengekeun, uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Uballighukum kaula nyampaikan ka anjeun risalati kana risalah risalati rabbi risalah risalah pangeran kaula, amanat amanat. Cak Gusti Allah ieu lakukeun sing nurut, ieu larang sing jauhan, seluruh perintah disampaikan risalah, seluruh larangan disampaikan supaya udah dilaksanakan. Ieu kaula nyampaikan risalah pangeran ka aranjeun kabeh, wa ansahu jeung kaula nganasehatan ka anjeun dengan tujuan supaya bararagu srarapi hirup di alam dunia teh sakedeung bakal berhadapan langsung jeung Gusti Allah. Jeung kieu deui wa a'lamu minallah ma la ta'lamun, kaula nyaho ti Gusti kana naon nu ku anjeun teu nyaho, sebab omongan kula mah langsung ti Gusti Allah melalui mukjizat, melalui wahyu. Omongan kula lain nang ti kula tapi nang ti Allah. Maneh mah teu nyaho, kula mah nyaho. Nu ku maneh teu nyaho, kula mah nyaho, sebab kaula langsung ti Gusti Allah dibere wahyu jeung mukjizat. Dengekeun, tuturkeun. Tetep kaum bohong, Nuh bohong, lain rasul nya nama edan jelema teu puguh teu karuh nya nama lain. Wow, Kangjeng Nabi Nuh asal dakwah ditaringgalkeun, asal dakwah ditaringgalkeun. Masya Allah, sabaraha tahun Kangjeng Nabi Nuh dakwah. Dina Alfiah dijelaskeun najauta ya Rabbi Nuhan wa mastajabta lahu bipulkin mahirin fil yami masuna wa sayadu bi ayatin mubayyina fi qaumihi alfa amin ghaira khamsina. Dakwah Kangjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh nu iman. Coba eta 950 tahun eueuh nu iman, anak mah ge teu iman, anak nu jalan nu ngaran Kanan teu iman ka bapak. Bayangkeun ku urang coba, lain dakwah bubulanan, lain dakwah tataunan, 950 tahun ngaplak. Kangjeng Nabi Nuh. Di India langsung Kangjeng Nabi Nuh ke Pakistan, di Pakistan ngaprak Kangjeng Nabi Nuh terus ka dieu ka Mesir, di Mesir terus ke Yordan, terus ke Irak, terus ke Iran. Kangjeng Nabi Nuh teh ratusan tahun dakwah, sementara manusia kakarak aya di jazirah eta bae, India, Mesir, Pakistan, Yordan, negara-negara tertua. Amerika can aya harita mah, Inggris can aya, Jerman can aya, benua Amerika can aya. Dina aya lagi kakarak kecil, can aya penghuni. Nu aya penghuni pertama mah eta bae Timur Tengah, Irak, Iran, terus ke Maroko, kalau begitu terus ke Mekah, ke Madinah, di mana Kangjeng Nabi Adam waktu dirunkeun di India titah kitu neangan Siti Hawa kapanggihna di Arafah, kemudian tidinya langsung ke Mekah, Baitullah teh kakarak ge batu doang segede peure parita. Kita toap Kangjeng Nabi Adam didinya kakarak batu doang. Tidinya berangkat Kangjeng Nabi Adam terus ke Syria, Sam, itu doang. Eta mah benua Amerika, eta mah benua Eropa, eta mah benua Australia. Haha, eta mah can aya. Dina ayana eta dunia teh can aya penghuni. Heuh, komo Bojong. Geus eueuh nanaonan, sepi di Bojong geus sieun. Orai malulu di dinya. Eueuh nanaon ieu teh. Wah, bro, Indonesia segala Lampung segala, ah, can eta manusia teh kakarak sacemplok di dinya doang. Ya Allah, lamun urang ningali di Yordania aya Petra ke bakal diceritakeun di ayat anu sejen. Urang neuleuh peninggalan-peninggalan zaman Kangjeng Nabi Soleh alaihi salam. Masya Allah, nu kuari masih aya keneh walaupun geus rada dirusak sebagian-sebagian gunungna, tapi kan nyata aya. Nah, ieu di ditu orang manusia teh nu mantak urang tetep bae neuleuh ka urang ditu. Majuna negara ti ditu, mundurna negara ti ditu, peperangan ti ditu dan lain sebagainya ti ditu. Ulah kaget lamun urang neuleuh Irak peperangan nyana mah teu aneh urang Irak menyaritakeun perang, nyana maca sejarah negara tertua di dunia adalah Baghdad, adalah Irak. Geus sabarak ratus kali perang ti baheula teu aneh nyana. Lamun urang nyaritakeun bangsa Indonesia perang kakarak sakali untuk meraih kemerdekaan tahun 45 berhasil proklamator Bung Karno jeung Bung Hatta. Urang mah sejarah teh eta belah ditu pisan raja-raja leutik anu peperangan antara kerajaan jeung kerajaan. Di Banten aya sabaraha kerajaan, kemudian di Cirebon aya sabaraha kerajaan, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur aya sabaraha kerajaan. Dicatatlah naon kitu di sejarah Majapahit, Pajajaran dan lain-lain sebagainya. Hanya kerajaan-kerajaan kitu bae. Belah dieu tah mah tuh lalakon nu baheula mah di ditu. Kanjeng Nabi Nuh dakwah antar negara, lintas negara. Ketika Kanjeng Nabi Nuh deuk nyebrang, encan aya parahu pan harita. Macakeun Ismul Azam Kanjeng Nabi Nuh, sidakep sakumaha urang deuk salat. Peureum Kanjeng Nabi Nuh dibacakeun bahasa Ismul Azamna langsung menang ti Gusti Allah. Begitu dibacakeun, ku aing moal dibacakeun sebab ku sia direkam. Engke ku sia dibacakeun ke pake kilir ka nu ngora ka nu kolot. Moal ku aing mah, moal, rahasia ieu mah, rahasia. Ini jadi dibacakeun ku Kangjeng Nabi Nuh. Set sakali teng, bisa hiber napak sancang di luhureun laut. Kangjeng Nabi Nuh ketika kecapean lengkahna salengkah sakilo. Bla bla bla. Bu, urang mun kos kitu tereh datang jasa eta. Asa ka Banten ge antum moal kebal tah mah. Bla bla. Tukang sawo di lengkahan bae. Eueuh nu hese Gusti Allah ketika hendak menghendaki ka umat keur mah jarangkung gede baheula. Haju jelema cecemplokan kapan di India, di Pakistan, di Mesir, di Yordania, Irak, kemudian Iran, kemudian Syria. Geus araya di zaman Kangjeng Nabi Nuh teh cecemplokan. Lantaran 1000 tahun masa Kangjeng Nabi Adam alaihissalam dua, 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 incuan, incuan, baranakan, anak baranakan, cecemplokan. Ditugaskan Kanjeng Nabi Nuh teh titah ngajakan ibadah ka Gusti Allah, tapi 900 tahun 50 950 tahun nu iman. Datang ka Kangjeng Nabi Nuh kalepasan ngadoa, Gusti, abdi teh pan utusan Gusti, da'autu rabbi lailan wa naharon, tapi kieu-kieu teuing Gusti, euweuh hiji-hiji acan iman, siksa abek. Kalepasan ngomong nyana ge haju ngabalir, siksa ulahnya. Pohara eta antar negara lintas lempang dibere ku Gusti Allah Ismul Azam, jang napak sancang, jang hiber, jang lengkah luar biasa. Nu mantak kuari kumun kurang diwirid eta wiridan eta, ya Allah, wirid ke orang berem bentak di dinya keneh. Atuh urang wah wiridan-wiridan ngadahar samangka sahulu sorangan, wiridan-wiridan ngadahar rambutan lamun henteu tilu tilu ikat manya bisa hiber kos kitu. Eh, tapi urusan dahar makan berbeda jeung ruh. Urang lamun nyaritakeun wali abdal, wali abdal teh yartahiluna limakanin ila makanin akhar wa yakhtalifuna fi surati. Wali abdal setiap saat jumlahna aya 70. Ketika di Banten euweuh wali abdal, nyokot di Jawa Tengah jang nyicingan Banten. Ketika di Jawa Tengah ngan hiji-hijina euweuh deui, nyokot di Malaysia. Ketika di Malaysia euweuh, nyokotlah di luar negeri. Setiap saat kudu aya bae, lamun euweuh walian siksa Allah turun. Emang kumaha gitu? Nah, eta wali kapan nyana wali abdal cicing di dia, kadang-kadang di dinya teh maot nyana dikubur, kunaon cal deui di ditu nyana keneh. Mun urang nyaritakeun Mbah Bolong kuburan aya 9, mun nyaritakeun Syekh Maghribi di dunia kuburanana aya 3, mun nyaritakeun Syekh Yusuf, Syekh Yusuf putra daripada Syekh Maulana Hasanuddin di dunia kuburanana aya 7. Emang di Banten doang atuh lain kuburan Syekh Maulana Yusuf teh. Kemudian atuh urang lamun nyaritakeun Bung Karno waktu di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Jawa Timur aya. Urang lamun nyaritakeun belah dia ngan teu meunang dipanjang-panjang we carita Gus Dur. Gus Dur waktu kerja Australia pas kebenaran Syekh Munawir, Kiai Munawir maot aya di dieu, aya di ditu. Ketika aya nu nelepon peuting dijawab ku Gus Dur di imahna, padahal Gus Durna keur euweuh di imah, saha nu ngajawab? Ieu urang keur carita keanehan-keanehan. Geus urang ulah leuwih teuing nyaritakeun nyaritakeun ieu mah tah wali bae bisa ruh hiji bisa mencala putra mencala putri. Tuan Syekh Abdul Qadir bisa jadi 40. Abu Hasan Asy-Syadzili bisa jadi di anak kisona 12, truk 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 truk. Ye, emang kumaha gitu? Malaikat Jibril alaihissalam ku Gusti Allah, malaikat datang ke Kangjeng Nabi bisa ngarupa Dahiyatul Kalbi, padahal jangjangna sabelah 600, sabelah ieu 600. Ketika datang ke Kangjeng Nabi ngarupa seorang sahabat nu pangkasepna ngaranna Ki Dahiyatul Kalbi, leutik biasa semampai, kasep luar biasa. Eta jangjang nu 600 ka mana? Ketika dipertanyakan ketika nyana ngarupa Ki Dahiyatul Kalbi, eta ka mana nu aslina, eta apa lain malaikat Jibril? Urusan Allah. Ruh hiji malaikat Jibril bisa dua, bisa tilu, bisa opat. Maha kawasa Allah. Nu mantak ge Allah babarian ketika endek nyieun wali Allah. Urang lamun nyaritakeun Gus Dur beuki dahar, Gus Dur beuki huro guro, Gus Dur beuki lah, tapi ku Allah diangkat. Tanda kewalianana aya geus, ulah ulah hese-hese, tanda kewalianana loba lah. Tetapi kan lamun deuleu sosokna kitu bae urang. Urang ge lamun kabeneran hirup babarengan jeung Tuan Syekh jeung Syekh Maulana Hasanuddin, pasti bae kahirupanna biasa bae. Tapi kapan karomana lain lalagaan. Urang lamun babarengan jeung Syekh Syarif Hidayatullah meureun biasa bae wali teh. Ja eta mah urusanna batin, urusan Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali, aya nu di gunung bae, anu di leuweung bae, aya nu teu daek gitu bergaul jeung masyarakat. Eta mah wali-wali anu leutik pangkatna. Nu di gunung bae, wali teh di leuweung bae, wali di jero imah bae, wali leutik pangkatna. Lantaran nyana teu ngurusan umat. Wali nu istimewa mah nyana diangkat jadi wali, umat kaurus ku nyana. Emang geus kitu bae diciptakeun ku Gusti Allah, teu boga kasieun, teu boga kariweuh, teu boga kaprihatin. Nyana mah nyana bae seakan hirup babarengan jeung Allah, ngan ditugaskeun ku Allah titah nyampaikeun ka umat. Hampangeun Gusti Allah mah jelemana nyana daharna beuki tapi peuting hudang babari. Ras ka diri urang. Peuting molor bae. Maca Quran saayat heuay. Ngadaekeun ngaji mun teu bari ngopi teu jalan. Dek ngaji geus pas ini jeung tukang wuduk heula. Dan lain-lain sebagai jauh amat sih, urang mah kos kitu amat sih. Ketika sholat asana bareurat amat, neuleuh nu berjamaah asing urang mah. Oh, bisa kos kitu. Urangna sakitu diberena ku Gusti Allah. Lamun nu diangkat ku Gusti Allah atuh babarieun jeung hampangeun. Naon hesena tuh sebenarnya mah teu kudu make babacaan, tapi Allah selalu mere babacaan. Baca eta peureum Kanjeng Nabi Nuh set di luhur laut. Baca eta lengkah ngalegahan. Baca eta embung ngalengkah cek Kanjeng Nabi Nuh kaula mah tapi hayang datang bae. Cidala ke Kanjeng Nabi Nuh tah ti negara ka negara dek dakwah tah ditiup ku angin set di India datang ke Mesir brek datang. Percis kos kipu doli ku hari. Atuh nu kumaha atuh. Ai baheula makan make babacaan ku hari mah nyana mah make bensin. Berangkat ti dieu Karangkas Bitung, saya datang plek we ka dieu. Mantak ku harus mengetahui dong. Harga bensin mahal. Bodem habek. Aduh, jauh jasa. Ya Allah ya Rabbi lah lalakon Kangjeng Nabi Nuh. Teu aneh Allah dek nyiptakeun makhlukna, dijadikeun rasul, diangkat jadi rasul, nyampaikeun ai leleuwihan mah luar biasa Kangjeng Nabi Nuh kadaekna jeung pohara jasa Kangjeng Nabi Nuh dakwah tanpa pangli da'watu lailan wa naharon, tetapi geuninganan eueuh anu iman ka anjeunna jeung ka Gusti Allah. Ngalengis Kangjeng Nabi Nuh. Kurang kumaha Gusti? Yes. Tugas maneh mah lain kitu cek Gusti Allah. Dakwah daekeun jeung teu daekeun urusan aing. Urusan umat siapa dakwah? Ulah sok ngalengis. Teu meunang emang Gusti abdi ngalengis nafsu. Ketika maneh dakwah kemudian maneh ngalengis kok teu daek narurut eta lah nafsu. Jangan nurut jeung teu nurut mah tah urusan lain, urusan maneh, urusan umat jeung urusan aing tah mah. Urang ge ketika urang dakwah kok batur teu narurut nafsu urang. Eta tah mun hayang nafsu di dinya tah urang. Urang nyeun pondok pasantren deuh teu daekeun daratang ieu santri nafsu. Ai sia mah pokona mah ulah mikiran kos kitu cak Gusti Allah, ayo deuk nyeun pondok mah nyeun pondok bae, santri mah ke ku aing didatangkeun, mun aing henteu, mun aing henteu atuh sia mah sia bae ibadah ka aing. Hese-hese amat kudu make tabel segala menerima siswa baru. Geus lain karena Allah tah kos kitu mah tuh nalahonan. Ieu mah lamun deuk ikhlas kos kitu mah ngaranna teu ikhlas, pek bahaya indek mah. Ketika urang dakwah haju hayang dituturkeun eta lah nafsu di dinya lah nu kudu diomean ku urang. Tuh aya perbedaan urang jeung kiai anu jeung kiai anu ku haju urang na bendu eta lah nafsu ngaranna. Perbedaan puasa bae ge datang ka kuari teu nanya embung aing mah dinya asal aya ki uci bae ge naon beda puasa jeung aing. Kunaon sih? Ibadah ka Allah nu deuk dari mana Allah kok bendu ka kula? Kula mah teu pernah bendu ka sasaha ge, adapun perbedaan itu masing-masing bae ge Allah nu narimana. Aya nu embungeun datang ka imah kula, teu hayang aing mah ka imah Ki Uci kajian kumaha datang ka paeh aing mah nar karugi-rugi sia goblok. Ji atuh rek naon aing mah rugi henteu naon henteu ngan paling aing mah teu dibere jeruk doang ku sia. Tuh rugi kabehan we tungtung nama. Eta aya kiai nu kos kitu ulah ulah mun aya tetangga urang ditu nasehatan ulah. Ibadahna titah ku Allah, nu ndek narimana Allah. Adapun urang jeung urang atuh biasa bae, perbedaan maju biasa tuh. Kok jadi perbedaan kos kitu kuari? Aya nu embungeun nikahkeun asa aya ke uci moal aing mah, moal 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 kajian buku mah kurang puasana beda jeung aing, lebaran beda, riweuh aing mah cenah. Ya Allah, ya Allah, can nyaho nu salah saha, nu bener saha. Eta mah sesuai jeung keyakinan, lantaran dina ilmu thariqah mah bawa ilmu teu kudu nanyakeun ka batur. Sia ilmu sia pake sesuai jeung keyakinan, ulah neuleuh batur, batur menek nuturkeun deuk henteu. Sia yakinkeun ka Allah, haju yakin ka Allah tuh geus. Adapun batur dek nuturkeun deuk henteu, teu bendu tama urusan anak sabodo tama we. Aya nu dikunci masjid teh, aya nu teu meunang, nah nahonan teh teh kikituan teh. Geus bae hayu, ulah sok aju bendu eta kadanya ka ceulik kula nikahkeun aya ki uci main moal moal teh hayang kapanggih. Emang kunaon sih kos musuh bae bong beda lebaran jeung aing. Iya iya teh naon teh naon teh urusan ada urusan ibadah ke Allah. Tah eta nafsu tah mun hayang nyaho tah di jerona teh nafsu tah kos kitu tah. Tah eta lamun hayang nafsu tah kos nyaho nafsu tah kos kitu. Ya Allah ya Rabbi, kok handap amat sih Quran aya di nyana, hadis aya di nyana, kitab aya di nyana, perbedaan kos kitu kok jadi teu nanya sih? Nah iyalah hawa nafsu. Nah ieu keur carita Kangjeng Nabi Nuh ngalengis ka Gusti Allah, Gusti kok cek Allah eta mah nafsu sia, ulah dibawa sia mah dakwah ajak daekeun teu daekeun lain urusan sia. Hampura Gusti. Aduh salah cek Kangjeng Nabi Nuh, salah sujud Kangjeng Nabi Nuh ceurik ngalih mantak Nuh ngaranna loba kasalahan ceurik asal ngadoa ceurik Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah. Hei kaum kaula teh ieu laisa bidolalah, teu sasar teu salah kaula mah ngajakan teh ibadah ke Allah lantaran kula walakinni rasulun mir rabbil alamin, utusan pangeran, uballigukum risalati rabbi, kaula nyampaikan ka anjeun kana risalah-risalah pangeran kaula. Ieu perintah laksanakeun, ieu larangan jauhan, wa ansahu jeung kaula nganasehatan dengan berharap supaya bareres baragus, wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, nu maneh teu nyaho kaula mah dibere nyaho ku Gusti Allah. Mun deuk aya siksa bakal dibere ku Gusti Allah nyaho, mun deuk aya panas bakal dibere kanyaho ku Gusti Allah, mun deuk aya hujan bakal dibere kanyaho ku Gusti Allah. Eta mah urusan kaula jeung Gusti Allah, lantaran kula diangkat jadi rasul selalu nyambung Gusti Allah instruksi-instruksi ka kaula. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Yuk urang ibadahan Gusti Allah. Kumaha eta umatna? Aw ajibtum an ja'akum minal min rabbikum ala rajulin minkum. Tetep bae umatna ngabaged bae, ngabaged teu daekeun iman ka Gusti Allah. Endahan terus bae ngarautan kayu nyieun patung. Aya patung anu keur diuk, aya patung nu keur jongkok, aya patung anu keur nangtung, malah bobogohan anu ngacer. Datang ka kuari aya. Ih, macem-macem teh patung teh dibabawa Kangjeng Nabi Nuh keur dakwah teh. Dulur sadaya kade ulah ibadah kasalian pangeran, ibadahan pangeran alladzi khalaqas samawati wal patung diacung-acung. Yeuh pangeran mah, yeuh pangeran teu nyeri kumaha coba. Ya Allah ya Rabbi, patung di ais. Naon Nuh, naon Nuh, ngomong coba dong. Ngomong coba deui. Ubudullah, coba deui nu bedas, nu bedas. Ubudullah, nu bedas. Ubudullah, ibadah sia ka Allah. Ye, pangeran mah ye patung. Nyerin teh coba. Ya Allah ya Rabbi, lain lalagan nu Kangjeng Nabi. Begitu ngadenge kisah Kangjeng Nabi Nuh, can sabaraha. Tuh, ngabubungah ka hate Kangjeng. Can sabaraha horenganan dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi Nuh mah. Aing mah kakarak dicaci, dimaki, sapira diciduhan. Horenganan Kangjeng Nabi Nuh mah ditararongton, di edan-edan. Itu kan bahasa Quran, inna lanaraka fi dhalalim mubin. Cek kaumna, kaula mah neuleuh maneh no jalain jelema bener. Aing mah neuleuh sia teh dhalalim mubin, sasar sia mah sarua jeung gembel tuh. Di kitu-kitu kan dhalalim mubin eta beuh pohara jasa. Cek Kangjeng Nabi, bu barang ngadenge kisah Kangjeng Nabi nu can sakumaha percis kos tadi teh. Percis kunaon sia diputuskeun cinta kakarak sakali aing geus 3 kali diputuskeun cinta. Oh, 3 kali aing mah teu ganggu jubarkeun maneh, aing mah biasa bae. Sia kunaon ngalamun dagang rugi sabaraha kali? Sakali. Kakarak ge beak modal doang aing mah jeung imah-imah jeung pamajikan ditarik kabeh ku mitoha. Gara-gara dagang rugi aing mah pamajikan kita balik. Jadi aing mah lain modal bae, lain dagang bae, anak pamajikan wabeh disita. Disita, disita ku mitoha. Aja kuari atuh aing ingin mitoha anyar. Can sakumaha sia mah pen sakitu mah. Tenang bae lah. Jadi kan leuleus hate, oh jaheueuh nya tuh. Bener oge. Masya Allah tah lamun aya nu saluhureun teh kos kitu tah urang teh handap, oh tiis. Kangjeng Nabi ge barang dikisohkeun ku Gusti Allah tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam, anu lain dicaci dimaki deui ke kabelah dituna ye. Ieu Kangjeng Nabi Nuh teh dibohongkeun, dijejeleh, diedan-edan, digembel-gembel, tiis hate Kangjeng. Kabelah dituna kumaha bakalna masih keneh terus waktuna seep. Wallahu a'lam bissawab.